Assalamualaikum, Kak. Iya, Kak, iya aya ngabangun nya abdi ti ieu. Ti ormas cacing kremi. Mohon bade mohon koordinasian soalnya ngabangun ieu. Maksudnya kumaha tah maksudnya? Hah? Oh, akang ulah sok nyekel eta akang ngarek ngaganti abdi. Abdi mah saukur kieu, Kang. Nyuhunkeun koordinasian nya. Paling barat gitu nya lingkungan di dieu gitu aman-aman gitu datang ngabangun gitu akang. Geus lah, pami ieu mah nya. Koordinasianna sakit teh 250.000, Kang. Oh, gede gede gede. Hah? Gede. Kok nya kudu gede? Kamu teu gede mah ge arek dari mana kuring saukur minta koordinasian doang usahaan cenah. Ya akang, ye Kang. Kang. Abdi mah nu di dieu. Oh gitu kan. Abdi ge teu acan ieu. Teu acan bayaran maksudnya kumaha? Eh, hampura Kang nya. Nya es atuh. Es atuh 2.000 masih Aya lamun 2.000 aya Kang. Ulah ulah galak-galak teh atuh abdi teh. Gitu ya. Heeh. Lamun eta ngopi mah aya. 2.000 2.000 atuh. Ulah sok nyekel ieu ge beunang. Kumaha? Maksudnya 200.000 gitu abdi ge pan. Heeh. Geus biasa Kang es 2.000 mohon mohon. Mohon. Itu we nya si cacing kremi mah. Wow.